Semar Patranaya. Yang kulan bejakeun Kakang Silaing ketujuh sumuhun tingkatkeun dina sagala widang pikeun ngajaga ieu pakampungan. Heueuh da kudu rumasa urang teh hirup di dieu gede di dieu sumuhun wayahna cu urang babarengan dina ngawangun ieu kampung sabab ngawangun nagara teh mimitina teh ngawangun kampung sewang-sewangan heula eta wa laras anak ayana ningamukan ayana kelar kaserian sunah hidup kudu sauyunan dasar hirup babarengan aya geus kolot bagieu we wa alon-alon asa kalakon alon-alon asa kalakon ari geus kolot maka uger ku pisi sumuhun teu cerah baheula tangtos wa keur ngora mah jag-jag waringkas. Da ari manusia mah kitu kahakan ku mangsa sumuhun wa jang kulan asa kareueung ngadenge gamelan jadi lain mah oke tuwa na wake sagala kulan raoseun malah ari ngadenge gamelan mah gumantung kana kaayaan urang sumuhun lamun hate keur hegar ngadenge gamelan teh asa hegar eta keur tentrem keur ayem mah keur tentrem keur ayem asa genah ngadengekeun gamelan sumuhun tapi kadang lamun urang hate keur tegarna ngadenge gamelan teh asa dinyeri asa leuwih nyeri asa deukeut kana pimaon heuh dala nya kitu ujang maklum urang mah jiwa seni eta jiwa ari kangaranan seni teh ucu ulina jeung rasa sumuhun ulin jeung rasa nu matak ti mimiti ayeuna kaharep geura pake eta perasaan urang salaku manusia sumuhun yes. laras sabab manusia anu ngabogaan perasaan rasa jeung rumasa sumuhun eta wa kulan ulin jeung seni jang kulan genah bener ucup ti istri harang panon wa dipikir-pikir ku uwa eta gamelan sakitu beda-beda heueuh saron peking panerus damang. Bonang damang eta teh beda-beda benten beda damang sareng selenteng parantos beda lain selenteng jang selentem gamang tina kai atau saron tina parungu kitu oge anu kabeuli parungu semohon anu teh kabeuli kenang bohong kabeh beda tapi lamun geus prung dihijikeun jadi hiji kakuatan hari parantos ngagigi mah geus ngagigi salaras satujuan tah eta teh conto keur urang ulah keneh ulah eleh ku gamelan ya jadi sareuneuh saya heueuh ari gamelan beda-beda tapi geus prung teh ngahiji jadi kangeunahan tapi jadi lagu jadi kangeunahan sumuhun tapi naha jelema kadang beda-beda tapi geus kahiji ngadon parasea ta eta wah ngadon pakia-kia ngadon pakia-kia heueuh adalah ngariung teh kala kaloba pi omongeun
Aing gamelan mangariung teh jadi raoseun. Komo gamelan mah geus digunukeun pantes teh isukna teh dijual. Sae teh uang. Jang Ulan tong loba teuing heureuy cu. Saban-saban robah mangsa ganti wanci kurunyung taun ilang bulan. sumuhun Sok mineng ka Bandungan. Sanajan urang manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh. sumuhun Angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan. karasaos Saperti anu dialaman ku Uwa ayeuna. laras Nying hareupan kaayaan alam kiwari. alam kumaha wa kiwari aduh Jelema teh asa geus teu wawuh deui jeung alam cu. sareng lingkungan Jeung lingkungan teh asa patukang tongong, asa toja iya asa patoja iya, limbah-limbah susukan geus dadareet bencana alam di mana-mana. sumuhun wa Tah eta teh ciri yen urang ayeuna geus jauh tina alam, jauh wa geus mohokeun sab. Tapi lamun ditingali kana hakikatna mah kumaha wa sabenerna mah urang teh ngaguru ka alam. oh kitu Bener. laras wa ngagu Bisa naon, bisa nyebut itu, bisa nyebut ieu teh pan eta teh alam nu ngadidik teh cu. alam laras wa Atuh maraneh panayagan da sakolah henteu teu nya ukur semet SD ukur semet SD tapi bisa na beuh bisa na tuh ku alam bersyukur alhamdulillah gitu jang ulan Uwa teh hayang ngariung jeung barudak teh ju cing pangerowankeun barudak ja mangga akang euy itu disauran ku bapak naon ju deh nu kaya prayogi naon da namanya teh nyauran akang halah aing mah ngadenge lagu suna teh resep naon make teh resep kawangan sirup dilahirkeun di Inggris we make teh resep kampungan pelan kampungan sia teh mah naon ngadenge gamelan beusi ditakolan naon di akang ningali zaman ayeuna atuh zaman teh nah kumaha zaman ayeuna geus zaman teknologi nu canggih bener eta geus mararaju maju eta model kenang kulit ditepakan nah naonan tapi jadi duit. nari kena kudu tina seng gitu da teh tah mun bisa mah tina seng sugane beres kenang teh rampal leungeun teh sia eta mah ya Pak naon sia ada ari abdi mah budak ngora Pak udah lain selera bener. lain selera lain koki lain masakan Bapak tong geuleuh ka abdi pedah abdi teh resepna seni sunda lain geuleuh aing mangawawadianan sia teh urang Sunda urang Sunda lain geuleuh dewek maneh bisa naon resep kana seni itu resep kana seni ieu ngan kade ulah mepohokeun kana seni sorangan deuleu ulah culdog tinggal ulah cudodog tinggal iga ya maaf di we Pak nya da abdi turun ka dunya teh ka hayang teu hayang teu mung geus di dieu Terus kadunya teh pantun piring ku gaman. jawaban bener sia teh teh si edan mah ngadonyek sek jero ulah di Bandungan teh wah jadi we pundung di Banyolan wae naon akang itu bapak Ulah kitu ka bapak teh. ya doraka tuh teh kakolot gitu bapak duraka ka dewek batur mah mana nyaah ka anak ya lamun nyaah ka anak disakolakeun disakolakeun dipasantrenkeun di Paraban di Paraban di Bajuan di Bajuan disakolakeun dididik tuh tetangga dewek masa sama dewek ayeuna geus aya nu jadi dokteraneus sarjana jadi sarjana jadi doktor insinyur nyebut oge encep aden ka aing mah eueuh da teh sakola nyebut teh si cepot kanggo lah nyeri hate teh teh dicarek ku bapak dicarek kumaha oke dicarek eta lamun ente teh nyakolakeun ka anak disebutna naon hianat tah ini salah satu korban pengkhianatan orang tua lain bedegong jang maneh mah tong sakola geus we ngangondo mak oh kitu eta teh nepi ka aing boga anak ti doma kumari wayat teh dewek keur cicing doma ting ka mana teh mos gawe
yang lalarti meureun dewek keur cicing domah dijual keur kurban lain pikir-pikirnya da dewek kitu teh nguji we ka bapak nah bapak teh nyarek moal dewek ngomong kitu terus pernah kesianan Sunda mata kitu ge meureunan ngewaeun dewek terus temu ngamumule budaya Sunda teh Bisa jadi. padahal dewek mah geus ngadarah daging yang namanya seni itu udah merasuki jiwa saya Oh gitu benar kan. ayeuna zaman ayeuna dewek teu mengikuti apresiasi Itu bisa ngigelan jam. teu bisa ngigelan zaman rek kumaha nasibna ieu budaya Sunda Oh benar. sabab ti baheula oge ti Iposida mamana oge geus dibejakeun martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana lamun budayana awut-awutan bangsa na ge moal teu ruksak Mau teruksa. nah nu matak dewek mah nya oge urang Sunda tapi dewek mah bisa budaya nu liar cintaku padamu tak akan pudar walau seumur hidupmu dalam kemandulan burudul menak tuh jadi kayaknya jurik jadi we hebat aing ya bisa aing mah lagu India boleh lagu naon Lagu kucak-kucak ulahek. naon sih teh kucek-kucek ulahek ke dina bahasa India mah eueuh anu ngaranna kucek-kucek ulahek Aya. Aya ge kuc hotahe. Kuc hotahe itu bahasa India. Terus? Bahasa Betawinya mah kucek kulapes gitu. Tadi kulahek, anu kulapes. Yok lagu naon eta? Nya, Boleh. penyanyinya Susukan wah itu mah. Sa? Susukan. Sahrukan. Sahrukan. Nah eta paling resep saya mah lamun Kang Rukman geus nyanyi. Sahrukan lain Kang Rukman. Kang Rukman benar tahu. Oh eta Sarukan. Boleh. Sok Sok lagu kuc hotahe. Oke. Kunjungilah beramai-ramai, mari saksikan bersama kita tampilkan sebuah acara gembira buat Anda semua dalam acara Kuis Dangdut. Apaan tuh? Oke. Tumpah seair naon teh? Yumus kurae naon teh? Ai heueuh India bikangna tumena janika sabeni dikae wow tumpah seae yumus kurae tumena janika sabeni dikae tumpak ceae lain tumpas naon tumpas oh aya aing bieu naon tumpak lah kumaha aing tumpak ceae meuni harese heun bae ka embe oge bae dangeuna yo lain di kampung ge mah tuluy naon deui hiburan tuluy mah hiburan nih ngahibur sendiri mah da sok lagu naon deui jeung aing lah lagu naonnya cicing atunya nyawa naon heueuh da manehna mah lain grup urang mah cicingnya kunita lagu Catrik tengah. oh si eta mah komo ngadongeng ngamal becuseun naon ngadongeng ngomong Itu oh mah- jauh atuh et- mah aya
Eta mah jualan aing itu. Aing rek jual naon ke? Lagu pop Sunda aya. Lagu naon? Ulah ceurik. Anu nyanyi teh Deddy Corbuzier geuning geunaheun. Jadi Corbuzier mah lain tukang lagu eta mah pesulap atuh. Ulah ceurik. Tunggu gua ceurik geus eta lagu dangdut. Lagu dangdut cek oge. Nu kumaha maneh? Aya lagu ieu teh anu urang Cicalengka kembalikanlah dia. Heh? Kembalikanlah dia. Tah eta bisa. Eta mah Kusaha teh laguna teh? saya paling seneng Kak. Tapi maaf ya. Ya itu lagu kembalikanlah dia. Walau bagaimanapun beliau adalah saudara saya dari Cicalengka dari Bandung. Ya. Dia terkenal karena lagu kembalikanlah dia. Betul. Tapi suaranya bagus. Bagus. Walaupun dia tunanetra tapi suara emas. Suara emas. Jadi lamun ngomong teh keluar emas gitu. Sana setan keluar hileun. Si Jurik. Kumaha terus? Itu. Nah namanya teh Asep Sunanar. Dia mah tunanetra tapi jago Asep Sunanar mah. Jebleh. Naon? Eta. Eta mah bapak aing Jurik. Saha? Anu eta mah Asep Irama. Asep Irama keur iya. Aduh. Dasar. Ai sia jebleh. Tah apa kitu ngapanggung eta teh. Jika nu hayang dipecat. Besok kembalikanlah dia. Oke. Tapi sedih. Ingin nyaho lah. Anu pertama teh. Wow. Nah, siapa masa Tarzan. Eta nyieun lagu teh Asep Irama teh keur lalajo Tarzan. Nah, keun baya itulah. Nu sia we. Oke. Allah. Naon Aisyah jebleh? Lain naon-naon akang teh rek nyanyi. Heeh. Nah tuh jiga rek adan. Nah sanu rek adan. Ini biar nutupan ceuli. Aing kun nutupan sungut. Mau ge hurung ka aing. Sok. Tuhan nangis. Tolonglah hambamu. Sedih. Dari sengsara. Sisi makan. Allah. Sengsara. Karena cinta. Terus. Naon? Rek geus sakitu. Naon ge kitu nih semuanya kan dijinakan amin. Tamatkeun kajar kumaha ge nyanyi teh tong erakeun. Oh, atuh. Tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup, dalam jiwa. Kekasih tercinta, entah kemana kini tinggal ku sendiri. Dia yang paling ku sayang, dia yang paling ku cinta. Aku mohon. Allah, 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 ada petir di siang hari. Allah. Nah, di mana? Hei, turun siap. Hei, meni jiga kumang. Lampu jeung Hei. Nyanyi teu balik sia. Nah, di mana? Kamu nyanyinya enggak becus. Sepertinya yang jelek-jelek. Siapa? Siapa yang nggak bisa? Maneh. Naon? Dia nyanyi naon? Kembalikan dia. Teu balik. Aduh.
ini namanya inilah bibir sensual. Tadi kan ngomongnya Bibir sensual. naon Kang, lamun rek nyanyi ulah ngerakeun. Kang ieu penonton teh seluruh Indonesia malah nepi ka Malaysia. Penonton TPI teh di Malaysia nepi bersih itu. Alus di Malaysia teh di TPI teh alus ayeuna mah ka mana-mana. wah TPI teh atau televisi pendidikan Indonesia Tan manehna nu nyanyi sing balik. nah saha nu teu balik Iya sia dina repna. saha nu teu balik Maneh dina aku mohon. mana nu Yang mana sehalusnya gini, aku mau itu yang benernya. ini brak dia sini kamera depan lihat bala uka nah cicing atuh Udah penampakan. elah Kang, naon nyanyi dari pertamanya sih Akang bagus, Kang. betul Saya seneng. emang gua bagus Iya dari pertamanya. suaranya juga bagus kemarin saya keluar dari rekaman Udah direkam. udah Di dapur rekaman seperti bukan biasa. di Kapolsek saya direkam sampai babak belur saya Lain direkam jurik di Alah. tahan gitu mah. oh ditahan cuma Yang akhirnya aku mohon itu lagamna teh Kang, lagam kana lagam adan. Lain. saha Maneh. anu mana Anu aku mohon eta anu ya aku mohon eta anu aku mohon eta lin iya itu lagam ada akhirna lagam saha sok Maneh. dengekeun aku mohon Eta teh lagam adan sia. Hebat. Kamu dikeprokan dari Japati. Sorry. Hebat. Kalau disiksa teh kalau kaseri. Gayeng. hei mana makan nyarekan ulah lajo Amak nih kalau ka dikeprokan batur keur pasehat teh. Bisa tuh. sorry euy sorry biasalah dewek ari jelema mah bag dengekeun ari jelema mah denge ka dieu atuh meh ka denge ka ieu tah pan mikna teh dihanap teu ka denge maneh Karek diiket heula ada batur. sok iket heula Kudu rapi. oh. acan atuh dulu cing bener make iketna cing bener Era asup kana TV mah kudu rapi. sok kudu rapi make iket sok eta dulu aya keneh kurang hanap tah dirinya tah pas dirinya geus hei iya ai naon gogorowokan aya nu nyalukan dewek kumaha nyalukanana primus yang dewek ti saha Tidak teuing bari nage. Teuing lamun lima. sastra jingga sa lah nasi teh menire ganeng minta torekan saha ya ganggerong teh sia mah nu jualeun Sora seni sia mah. teu aya sanes teh Arjuna panengahing Pandawa Ieu ge. alah naon tingali juragan Arjuna alah buru-buru bejaan bapak buru-buru bejaan alah gan alah kumaha euy Arjuna dumungi dateng Angarsa aya naon jang juragan Arjuna apa alah buru-buru sia teh samak deuleu samak siapeun samak nu mana bapak teh nya nganti tetanggang ieu mah heula kitu buru-buru Nya eta sama buru eta pangaulaan tos neme. Hirup kurang masih satu Bau. sing uningakan awakku sing uningakan awakku amun
amuing mangga linggih pangaulaan wa kula kula tepuk sangkan hirup tebeku Borokan jauh juragan pangaulaan Pak juragan pangaulaan amuing ulah kaget pot mangalingi mak ya nah hari cai punten mai aya pangaulaan sumuhun lain aya keneh wajib nu kamari lah naon ranginang teh aya keneh nah ira aya ranginang basa tahun tukang ini eta si keneh tahun tukang aya nang geus eueuh deui pangaulaan Pak di sarangan bangsa naon itu diuk ya cing atuh palupuh teh omean atuh amuing semahaturan rawuh agan nuhun kang aya anak sareng saha nun itu aya anu ti nagara awu-awu langit ulah pangaulaan sumuhun akang semahaturan rawuh agan nuhun pot cager sae ebeul maneh teu ka kota pot rumah sek lan seueur anggeuskeun di dieu malum nu ngaranaskeun tajuk kakang teh sono kaula teh ka maneh kantenan abdi oge sami we rasa dimanja tuh mah diusapan ku dunungan mingeus aduh ampun nyaeun dunungan aing pada diusapan ku dunungan teh nah nya euy meuni nyaredet kana hate diusapan teh semahaturan rawuh agan nuhun dawala cager sae sareng itu aya anu marengan sumuhun Lakulan panu utama saya budi kasasana iya laras ulah kaget nuhun mangalingi linggih ulan bangsa naon urang Yunani euy oh anu erek final teh ya bener teh nungeus pina ulnirah kangandika ngahaturkeun semakaturan rawuh nuhun Kakang Semar ti abdi ge teu kantun agan nuhun pot ti abdi ge nuhun ka mana si Gareng nuju nabeuh jaipongan si eta mah jeung upacara ayeuna mah ngenangan calung si Gareng teh lumayan teh nya jeung Darso sabulan teh lumayan nya aya panginten 2 panggung masa sasi teh jadi teu aya panggung ayeuna mah karunya si Gareng teh oh mati nya kalah ka nyewa-nyewakeun pangeras iya kula warga Semar teh laras ieu pisan sampurasun ye rampes ulan heeh nuhun lain eta naon Kang irung tapi kamu nuu gitu irung teh bener
Sarwawe jeung ka uing. Sering panjang. Ai eta teh anu hideung teh saha ngaranna teh? Semar. Oh eta leres dupi eta nu diiket abdi sih. Iya. Upami dipercenten mah abdi teh Agnes. Agnes Monica. Nya. Ai eta anu tukang abdi, iya. Lopia Lacuba. Ada paingan jangkung. Sopia Lacuba, aduh paingan jangkung. Anu sok wawar eta teh geuning. Kersan. Wawar kersan cenah. Kamana aceuk Siti Ragen aya nun. Nuhun Kang. Aya pikir sae naon ieu teh nun? Ieu Kang. Ieu teh dibujeng enggalna we. Dina waktu-waktu ieu teh nagara di mana-mana keur harengheng. Harengheng ku dedengean sumuhun sabab aya hiji nagara anu disebut nagara awu-awu langit. Air rajana teh nyaeta Sang Hyang Jagatnetra. Sang Hyang Jagatnetra sakti mandraguna moal aya jalma anu mampu di alam dunia pikeun ngalawan eta Sang Hyang Jagatnetra malahan raja-raja oge geus taraluk di antarana urang Astina, Wirata, Mandura, Cedi, Cempalareja jeung sajabana teh tos ngirim upeti unggal taun. Kitu eta teh raja kaula, ta ieu salah sawios senopatina. Ulu. Lajeng muhun aya wartosna ulan. Tah kaula teh sejak maguron ilmu katari kata jika pati-pati ku eta ilmu kasaktian kagagahan jeung kamandragunaan eta raja. Timalan ku kituna kaula maksud teh guguru ilmu ka eta raja. Sumuhun ilmu kagagahan teh didongkapan ku kaula ka nagarana, dikersakeun kaula teh ditampi jadi murid kakasihna. Nuhun atuh. Nuhun cukulan tos ditawajuhan nyeta acan. Nog hayam 7. Nog hayam kampung. Nya upami teu aya nog hayam nini kampung. Nah icuklan lajeng ngan aya syarat ieu teh Kang. Syaratna naon? Nyuhunkeun hayam hideung, hayam jamani, lain hayam tulak, lain marmot, me hideung, milarian eueuh. Kakang Semar kulan kaula hampura Kang. Kaula ge rumasa yen hirup kaula teh diasuh ti lelemut diakod-akod ti zaman bolon diongkled-ongkled ti lelemet. Sumuhun nun. Kaduana rakyat kaula timalan. Sakaligus kolot kaula katiluna timalan tah ayeuna teh pamenta eta raja Sang Hyang Jagatnetra teh heug kaula jadi muridna eta raja, tapi kaula teh kudu mikeun syaratna, nyata syaratna teh menta bangke jelema menang neuk opat. Uluh tah kitu bangke jelema kengeng nyasag jadi opat leres saha nun leuh malang siang leuh. Nah aya syarat ni nemen-nemen teuing sieun lahuta mahiwal ke bangsa naon eta teh
nya bang manusia bangsa denawa tapi kanibal uluh murid Jumanto barayana nya meureun jeung kolor ijo mah patetereana teteh dulur patetere nya nyuhunkeun bangke jelema kengeng neuk opat leres saha nun ampura Kang kaula teh lain teu nyaah lain teu deudeuh sadaya-dayangan mangga teh teuing demi kepentingan negara sareng bangsa mah isim abdi teh nun Bapak mangga diperyogikeun ku salira pangaulaan anu penting negara sareng bangsa isim abdi bangsa amarta supados jadi jalma anu arariman takwa kanu kagungan oge nagara dugi kasubur makmur gemah ripah cinawi aman santosa kertala harja daparantos ditekadan jisim abdi mah sanajan pangkat model kieu jadi sanggup Kakang sumuhun mangga ulah Pak ulah Bapak aduh Ridho mangga nanging eta mah padejangakeun kapun anak pot sok ngomong ka hareup jang dewek dek dipentan tanggung jawab ka sok itu tanggung jawab ka bapak kumaha jeung oh jadi eta teh nu duaan teh anakna leres kan Paralun malum kasih nu ninggalin nu di pamrih hapunten anu ditedak. Naon? Jisi abdi ku ngupingna kasauran mode kitu asa dibentar gelap tengah poe reng-rengan. Pasti atuh. Sia ta maju ongko babari ceurik. Babari jauh Cipanun. Karunyana teh lamun sedih teh sia ta mah babari lapar di ongko. Lah. Dong di jalanan wae cuy. Jadi ente pura yang seri kan naon abdi kawartoskeun ka itu ka dieu abdi teh bedegong basangkal kanu jadi kolot aya ku ngupingna pun bapak bade diteuk-teuk opat di paehan kang itu mah syarat ngelmu mah abdi teh da demikeun rumah was abdi teh tiasa mulang tarima kanu jadi kolot Bapak, ya wios Pak, abdi wios, abdi teh bisa mulang tarima ku harta, atuh ieu we jiwa bade dipasihkeun, abdi heula we kan, sateasana pun Bapak ditandasa di telasan teh, margi abdi teh sangem hirup ninggal pun Bapak dicacak, moal teu kaedanan abdi, ai kitu mah abdi tos paeh, nya eta mah teh langkung. Ojani maneh hayang dipaehan heula. Nuhun, lasane sayang dipaehan mung abdi heula kitu. Sateasana pun Bapak teh. Bener, nuhun. Ai. Ulah jangdak ieu mah nu dipentana ge dewek, Pak. Teu sanggup abdi hirup ninggal Bapak. Parantos maot. Pasti atuh. Moal teu kaedanan abdi. Moal teu bambang beungbeung atuh. Bujeng hingga jalmi dipencit dipaehan abdi mah ninggal hayam dipencit ke tetega. Nyaan matak abdi sok muruhkeun ge ka batur mencit hayam. Jadi maneh sanggup dipaehan heula sabab teu sanggup ningali bapa maneh dipaehan. Nuhun lah teug teu naon. Cepot kan tingali ip. Aduh. Pak. Nyaan geuning. Gani teh leres. Apan kahayang maneh? Ya, atuh teu naon nyaan oge. Bae atuh uing ge heula ulah naola mi HP angguran emak bisi nu mangalakeun cai. Mangga ulah sok atuh gerak tegerakeun kategaan paeh awak maneh. Tegang pati ilang dunya. Sia warga gunawi ayo papatan patah perlaya sang bulan 14 teu geuneuk sareng teh maleuk. Balung Bang Timur mangga.
kadi Kakang Semar ieu mah kahayangna da aya anak aduh Allahu Akbar Pak hampura abdi Pak ma aya anak ya Gusti agan ulah abdi we atuh payunkeun sateuacanna pun bapa mah da teu tega abdi ninggalkeun bapa sanggup semuhun ieu bapa ieu kajadian teh naha bet kieu bapa Allahu Akbar Semar Badranaya kulat uluh aya anak ya tuang putra parantos ngalepaskeun nyawa kadi Semar mangga Semar Badranaya watak wantos dudu wong samanea ieu inggih sanajan bentukna kieu istuning dewa kamanusaan terus sing madu trahing kusuma titi sing andana wirih trahing dewa kamanusaan atuh Semar Badranaya enga nyaeta ngejat lelemutanana kaluar tina wujudna nur cahya sesekar ningwang nur cahya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang hadiah Semar nah geus paeh geuning murag jantung panginten meurewas murag jantungna meureun teteh reuwas teh meureun soak soak teh ningali anakna kumaha tuh urang cacak jadi opat teh ditu dileuweung dina gawir sae ayo bungan kahayangna para raeh ada kahayangna moal ngajung jurigan gitu amoa sieun jadi uka-uka amuran ku daun kelor nepi ka kieu na eta kajadian nya dugi ka tega eta lain banyol ieu sumuhun tos kausap korod Arjuna geus kausap korod Arjuna geus kapangaruhan ku dedemit anu ngaku Sang Hyang Jagat Netra sumuhun boa-boa ieu nagara Amarta bakal kajajah ku nukaran itu leres power we aden yang nah hajara rempe kabarana kamana barudak teh tobat cepot dawala aya nu ngabung alah ampun ting geuningan ieu teh getih lamokot aya nu nandasa Gusti anu Maha Agung ampun aduh astaga teuingeun mo nalasi bantuan kabina-bina teuing ieu teh saha boa-boa eta saha nyai kaula nun saha cing anjeun teh garwa Semar di Malan ai garwa Semar mah atuh kudu geus waspada jeung permana tinggal sumuhun cing buka paningali batin anjeun ieu saha kaula nu sabenerna istri sajati sok indra nu kagenep gunakeun saha ieu
tobat. Aduh, ampun teuing geuningan ieu teh salaki kaula. Kunaon ieu barudak dipaehan melaan bapa. Dupi wujud salira, wujud bapa teh keur dicacag jadi opat. Tobat teuing naon ieu teh pasoalanana? Aya jalma anu ngaku Sang Hyang, ngaku raja ongko. Sakti mandraguna. Raja-raja dijajah tiap negara. Aduh, kejadian anu model kieu bahaya. Bahaya mah. Lain antepeun ieu buktina geuningan kulawarga urang anu diheulakeun ieu. Sik atuh panglanongankeun kudu kumaha ieu keun Bapak tanggung jawab. Ngan bisi aya nu nanyakeun ka Bapak ngaran Bapak teh Dewa Nur Cahya. Say eta ulang Dewa Nur Saad, Nur Cahya. Nur Cahya payu sareng tuh. Sik atuh panglanongankeun cepot dawala. Can waktuna maneh balik. Waras tu makaning jati-jati tu makaning waras waluya. Hiji hirup, hiji nu hirup, hiji kahirupan, gulung galang jadi hiji. Cager. Aka geus hirup. Dawalu naon hari lain kuring mah paeh keneh mainnya euy anu paeh ngocoblak euy hudang alah nada dewek teh paeh teh di paehan euy ayeuna di tumari teh lah. Ada orang tadi kena. Buru-buru jaring itu lihat euy. Orang muda. Ngaduh. Ada orang lian. Mak, jang. Mak. Kumaha cu? Saya. Aneh ieu mah bet ngareneng jeung jelema anu bukan-bukan. Kumaha teh? Saha ieu teh mah? Cik, sabenerna mah jang. Mak teh melaan maneh. Da, mak teh melaan maneh. Hampura dawala melaan kumaha? Hari bapa maneh teh dibawa dicacag ayeuna teh dileuweung bakal jadi opat. Salira bapa teh bener yang nah Arjuna jadi gitu mate kokoceakan nempo wujud maneh baloboran getih duaan atunaha keur ceurik kitu sumping ieu satria ujug-ujug bogoheun ka ma ceuk ma teh heug teu nanaon kaula dipikapalai ku salira tapi pangjagerkeun heula anak kaula ari teh pinter maneh teh dicagerkeun teh ku ieu uang teh hoai teh lain kakasihna teh nyaeta Dewa Nur Cahya leres aya nu keur jejeritan si horeng inung anjeun keur jeung cerikan anjeun nya kaula teh ngadua anjeun diubaran ku kersana Gusti nu kagungan hakikatna mah ai nulung tong bari mentung lamun mere ulah bari neke ai kitu geuning anjeun mah nulungan teh aya kahayang eta hayang kawin ka inung kuring aya pamrih ngabagi-bagi duit aya masjid can anggeuskeun ngan ceulingna di harewosan ulah salah nyolok
ulah nya merek nulung ulah sok itu henteu ieu mah kararesan we mak kumaha jang ai ieu teh urang mana cenah cik atuh ari sabenerna mah ieu teh bapa maneh jang bapak naon ari mah Bapak maneh Semar teh ieu nu aslina mah jang cepot ieu bapak maneh jang bapak abdi kumaha ieu teh bapak maneh bapak teh pan tadi teh rek dipentat keur tumbal ku Arjuna keun antep wujudna mah cenah dibawa cenah dicacak jadi opat tapi ieu manukna anu bakal ngayakeun tungtutan ka maranehna bawa nya da bapak urang mah bisa mancala putra mancala putri mancala pager ge bisaeun bapak mah sakapeung jadi satria sakapeung jadi burung hantu sia kemana karpae ngomong teh anu leres bapak maneh ya teh jang bapak maneh jang ah nya meureun tong make meureun atuh ieu nya mah cing amuan sampingna da bapak mah sampingna teh seungit kastori nya ge kuleuheu aya seungit nu mandiri murukan beda ti batur beda jeung sarung urang bade namun sinjang sakedap sok aduh cing bapak palingan emak bogoheun mak geuning ieu teh bapak monyong disangka ku abdi urang Korea meureun punten sok aduh Gusti teu sangka eta bapak urang bapak Semar palingan emak montel aya di kamar meunang ngahep-hep aya dikekepan ku nu kasep meureun nya paling-paling geuning aya dina pangangeusana ngaguik yes teh pamali ka kolot kitu nya bapak urang loh bapak urang ngayakeun tungtutan jang urang ngayakeun balitungan urang serang eta nagara ku urang wah sanagara diserang ku sorangan bapak teh kumaha teh bari jeung raja-raja patalukanana ge kumaha lamun koalisi Astina Wirata ke dipenta pertanggungjawab dan dipenta bantuanana nah kira-kirana malah bakal atoheun urang Astina urang Wirata urang Manura oge da kabeh dijajah atuh tah ieu teh bisi ngajajah ka Amarta jang kumaha tuh Pak hayang aya batur maneh panjenengan bener nya mak kaula nun nyayogikeun sai naheur sai mah cing loba bakal datang semah ka dieu saha sok we tapi kaula nu tara dua kali mama dititah ku bapak pok duduk eta dititah ku salaki teh kelanan atuh kagok keur geus sia TTS buru mah minta cai kelanan dia maca heula SMS ti saha tia tah gitu brak babetkeun geus atuh meuni katetuluyan kitu bade ngahaturanan linggih saha Pak pindah ka dieu urang nyieun keanehan naon jadi pemburu hantu da geus lieur anu jelema teh geura tong borom make jeung pipilueun kana urusan jelema urusan juri geus pipilueun naon maksudna geus
lain naon maksudna ngalah duit. Masih ada Kang Basyo ngalah duit mah. Pecakan sarerea sadunya dagang baso sanu rek meuli. Aya naon Pak? Urang ucing-ucingan ya. Ayeuna wujud Bapa teh geus diteuk-teuk jadi opat. Ku saha teh? Ku Arjuna. Digemol. Dek disetorkeun ka pigurueunana. Kumaha tuh? Urang cokot ku Bapa urang gupai. He, dulur kaula anu opat. Geus jadi opat potong yap dihaturanan linggih kalayan mentang bentuk hiji-hijina. Iya kaulah salaku pancerna nyalukan anjeun Arjuna kata tangko teteng milarian wujud Semar teu aya tina gemolan si horeng ieu wujud teh cing balelesat anu opat potong teh malah datangna katumaritis teh lir katumiri notog leuwih lami-lami ieu opat wujud teh opat potong teh jadi opat wujud manusia tinggali pot aya saha di buruan. Waduh. Katumiri. Pelangi nutuk leuwih. Nah, apa jadi jelema? Oh, Star Trek. Orang planet. Turun di langit mun teh. Moal alien. Alien mah keur ngetuk. Balik nih kakawen kita di miheulaan nurungtung. Yap ka dieu sampurasun. Eta teh saha Pak? Engke we tanya ku maneh saha? Tersangka orang bisa patepung deui. Linggih. Aduh. Cepot. Saha itu? Salamet maneh dawala nu dipika melangku Bapa teh Jang. Nah saha itu? Ieu Bapa maneh Jang. Oh, eta. Bapa abdi. Bapa abdi nya. Lieur engkau mah ce. Aduh, tersangka bisa tepung deui linggih Yai. Aduh, cepot salamet maneh Jang. Dawala saha kitu teh? Ieu Bapa maneh Jang. Ke aing teh ngimpi naon teh? Oh, ieu loba nu aku. Kumaha teh? Tersangka bisa patepung deui. Linggih. Aduh, salamet cepot dawala. Salamet saha ieu? Ieu Bapa maneh Jang. Teu ceuk harti aing ngakelenan-kelenan. Ari ieu Bapa maneh sarua. Sarua. Lieur. Sarua Bapa maneh. Wilujeng tepang deui. Aduh, anak king. Nuhun Jang, maneh salamet. Ieu teh nu hareup warnana putih, kuning, abang, ireng. Ieu teh saha? Ieu teh Bapa maneh. Bapa maneh Jang. Ieu Bapa maneh. Bapa maneh Jang. Ari ieu Bapa maneh. Nya salaki emak itu kabeh nya onyir emak kuatan kulimaan dulu edan emak euy waduh kelebihan mah paingan ngahep-hep di kamarnya teh we saurang nungkuk mun tobat alah aya keanehan kieu Bapak kumaha ieu teh abdi can kapikir aduh Bapak geuning Bapa mah teu diremus ayat-ayat Allah teh jeung nyatana bisa ngabuktikeun 4 kali 5 pancer teh ieu
Bapak anu sok didongengkeun ku Bapak geuning Bapak mah abdi mah Pak seueur hijab keneh nu matak diuk jang diuk Gusti paingan emak bogoheun ieu salaku panserna nyaeta Sang Hyang Dewa Nur Cahya Doh loba bapakna cepot mah deuleu loba bapana can Bapak Tere can Bapak Syarif can Bapak Eding can Bapak Haji Sidik can Bapak Haji Sidik can Bapak Yang Ati can Bapak Yang Atin can Bapak Kukut can Bapak Oong nah sia teh can Paku Metmek can Bapak nu teu nyaheun aduh can Bapak nu teu ngaku ini ampun aing geus atuh alah ampun euy lah asa ku araraneh nya euy ieu Pak murnya anu disebut romantika kahirupan teh keajaiban anu teu mungkin ceuk abdi mungkin wae ceuk nu kagungan mah nya nu matak mungkin saja dikerdilkeun pisan atuh we tina gemleungna kabeh teh dewek bener dileutikeun ngahaturkeun dari penuh laksa ketika bingahan kaula parantos dongkap nyumponan kana pangangkir sampean salaku panserna taku kituna mangga bade nyangakeun ka salira salaku panserna kaula parantos ngawujud sewang-sewangan kalayan warna sewang-sewangan ku kituna setiap aya dat aya sifat asma jeung af'al nyangakeun ka salira salaku panserna sudah tengah lalarti ngomong oge euy atulah tahu teu ngarti mah jeung aya dat naon teh teh Pak dan sifat obrol asma dat sirung sifat dat sifat asma af'al tauhid ka jero sifat bedak dat sifat wedak lipstick shadow tong heureuy pingaraneun anjeun dat kitu ngaran kitu rupa kitu warna sewang-sewangan anu mawa doh watek sewang-sewangan pingaraneun anjeun anu panghareupna anu kacahayaan bodas nyaeta Sang Hyang Nur Banyu ngaran kaula Sang Hyang Nur Banyu sae dupi kaula anjeun kacahayaan koneng pingaraneun anjeun teh Sang Hyang Nur Bayu Nur Bayu teh naon angin tobat dupi kaula anjeun anu nomor 3 kacahayaan beureun pingaraneun anjeun teh Sang Hyang Nur Geni tah akage genti wayahna da beureum Nur Geni mung engah yang nurulung saya pisan mah nurus tunyung tah kitu saya tuh romantis teh ngaran teh lain romantis aing mah roman bek ngahina ka aing teh dupi kaula tah anu pangtukangna kacahayaan hideung Sang Hyang Nurdani Nur Bumi Sang Hyang Nur Bumi nya bae lah Nurdani we atawa Sang Hyang Nur Osin sebab Osin mah sok ngukut hayam camani elah saha Pak nemete anu pangpekerna teh Sang Hyang Nur Uti Bumi nah ari silaing misalnya dengan Sang Hyang Nur Bumi atanapi Sang Hyang Adekarsa teh sarua hideung dupi apa nah apa anjeun wayahna
anu Nur Banyu timbalan wayahna pangbejaankeun Gatot Kaca kaula pangbejaankeun Bima kaula pangbejaankeun Kresna dupi kaula pangnewakeun Arjuna wayahna Arjuna tewak telemkeun dina cai kahuripan dina situ cikahuripan supaya eta panenung jurigna lepas di palih mana situ cikahuripan deh Pak tongoheun Saptarengga eta teh aya dina Mahabharatana Pak isna ari maneh da di dalang batur mah can nguping gitu ya tah kitu ya sae apa kaulah kedah ngawartosan Gatot Kaca kaulah Bima anu tukang kaulah Kresna nu tukang kaulah pikeun newak Arjuna urang telemkeun kana cikahuripan abdi newak cepot telemkeun ka sumur paheula-heula we jeung aing mina cing sia aing nek newak warisan tah sakitu ayo pada lumampah dina waktu ayeuna unyuk sumangga kaula nun cepot dek milu ka bapa nu mana maneh dah bingung aing di dieu yeuh tingalian mang kading aya 5 piliheun teh ceh kudu milih nu mana aing yeuh teuing ada moal ka itu ka dieu geuing mah nya ka itu ka dieu we sakitu mangga los bejaan maksudna samper urang serang di tiap-tiap penjuru eta negara awu-awu langit siap ya duh hebat kitu euy duh kompak tah mun rakyat geus ngahiji kieu nya euy da ieu mah kumaha atuh dalu papisahan sok pada lumampah Onyir tuh tunggalengkah deui eta mah lir kilat we waduh permios los permios kaula nun siap los permios dadeka kalah titajong Pak abdi kedah milu jeung bapak we saya coba mudah-mudahan aya dina kasalamatan urang sadayana ayo jak ka mah heula geus puguh we abdi bade ngampihkeun heula itu atuh bueuk sia mah batur mah anis kembang anis cacing ngukutnya ieu mah bueuk karunya resep beungeutna asa nampa popotong alah ampun heuh si dawala mah kadung goreng patut bogohna teh da kadung geulis mah teh mah mungeun mak doana we mak kaula nun hanas ye cai tos asakeun datos karasa sarina bapak dek bajuang nyingkahkeun kaduliman kasarakahan kamurkaan anu aya di negara awu-awu langit anu ngaku Sang Hyang Jagat Netra timalan doana mudah-mudahan salamet ayu agung babar wite samia rempel godong samia pangpange sekar mekar inggalike pandele si pandana aru banglus lampahipun ieu Dewa Nur Cahya
kalayan Sang Hyang Nurgeni Nurbanyu Nurbayu Nurbumi sami pada ngajalankeun pansen ngawartosan Gatot Kaca Bima ogen newak Arjuna dikersakeun Arjuna parantos tiasa sadar tina ditenungna ku ieu denawa kuha sakitu siap siaga sadayana atuh Gatot Kaca anu dina waktos ayeuna pikeun naliti kaayaan perbatasan nagara au-au langit nyata nyerang ti palih kaler pikeun ngancurkeun ieu jurig anu nyeluri setan sumaramah kalong anu newo-newo anu ngahaja nyebar luaskeun ilmu sesat kaayaanana halumampah Raden Gatot Kaca watak wantos satria pinilih tani Kan ya abdi pot kadieu mah deh bagja si cepot ieu Aden kaula ieu aya anu bade kenalan sareng agan dieu bawa cana kenya Ahoy! Mana-ona elah aduh lain jelema teh panayaga teh kawas kanu gelo we kabdi teh ngahareureun diuk saha anu ngawartosan aya jalma anu ngaku Sang Hyang lho Sang Hyang naon Sang Hyang Nurbayu Sang Hyang Nurbayu iya syukur agan Sang Hyang teh abdi itu aya nu nyampur ka kasihna teh Sang Hyang Dewa Nur Cahya da rupina ieu teh rupina pilawaneun eta Sang Hyang naon teh anu ngajajah teh Sang Hyang Jagat Netra Sang Hyang Jagat Netra teh pilawanan teh geura Sang Hyang deui abdi ge Sang Hyang pan Sang Hyang naon Sang Hyang Tikoro aya anu bade kenalan cenah ka dieu kadi Aden Kasep teh Den naon Kasep Sampurasun rampes saha ngaran kaula Sang Hyang Dewa Nur Cahya dupi panglingihan mangga antos sedap ngenakeun ieu doh kenalan urang sami-sami bajuang nyingkahkeun kadoliman kasarakahan kamurkaan jeung sajabana siap doh kaeta kenalan jeung di tukang ngeunakeun abdi anu geus nyaho aing oge cuman ngeunakeun deui we pilih lali saha abdi Raden Sugriwan beres yang nu jabri kenalan kenya ngenakeun abdi ieu ka saha teh ka Aka saha kitu teh Syahrukh Khan ada bintang film India Pancang kilung kalah di langgung ku epan papatong kalah di barong ku epan colek kalah di
lecom Panon derek namul ocong. Parang hirang liar mijak com giriwil hari ancam ngagiriwil mawa epan rupa-rupa com kurunyut hari ancam sok kurunyut plung kecemplung timah telung kukumul apung-apungan ngahaturkeun ieu ka Pak Haji Ade Kosasi pilih bade ngusyup deui jajar lempeng panon manam pono mandi top tahlau mele dahareun mangga diratuang gerak mangga ditanggung gadeyeun epan cangkilung Allah dilangkung, ku epan papatong Allah diplong, ku epan colek Allah dijelek. lecom panung belek nomblung ocong kaget kun nirahkan ningali ingkang sampun prapta lawala abdi saha ieu teh tarose kuagan satria ulah saha ngaran kaula teh Sang Hyang Dewa Nur Cahya. Sang Hyang eta kula lawora teu nu lalawora mah kalong sare ngagantung Si eta mah cicing hei hayang aing geus digebes mah tuh aya kesieun. kan ieu teh pejuang kan anu masihan ide Ya, naon yen ngepung eta penjahat teh anu kakasih Sang Hyang Jagat Netra teh di negara Awa Ulangit ye ide ieu kada di kedah dieusian ye nyata cara nanti pager betis wah, yo. ieu teh taktik ieu strategi Ya anu boga skenario teh eta. anu kagungan skenario teh eta Bapak Ibrahim Aji aduh nuhun tapi kade dola nah anjeun di mana ke geus hasil moal minta moal nuntut jasa sepi ing pamrih rame ing gawe teh eta gan kata jina teh Wah, kata jina teh tambah pamrih. ai biasana mah gan pan jelema teh nya ieu nya pan anu kadangu ku agan ti kapungkur para pejuang ieu sanggup toh pati jiwa raga heh nyawa kadekeun kasalamatan negara jeung bangsa ieu tapi pan siseueurna mah aya mah tibalik kumaha sanggup ngorbankeun batur demi keuntungan pribadi Wah, demi keuntungan keluarga. gitu iya siseueurna mah sanes bade ngawakilan rakyat tapi ngawakilan pamajikanana Benar. geus moal kiat agan ka sincep tong hina sia Kasih cabutai mah ayeuna kade ieu geus nepi ka perbatasan bisi aya mata-mata musuh moal kan Oi. percaya teu udah Kalau daerah na teh Kang. dia jaket juragan anom awas kalau bakal naliti ka hareup balik saha teh kan eta teh saha sincep aya nu ngawartosan agan ngaranna teh Sang Hyang Nurbayu ieu nya eta teh saderekna keneh Ya sincep kan eta ge. sincep keneh tah ge kade cing hati-hati pot kan cing hati-hati musuh leuwih ti urang pinter da bahaya
doakeun ya gan. Wagana tu taliti leresan-leresan manana? Iya. Bade kumaha? Dik naliti ti awang-awang. Nyawang ti awang-awang. Sang rokok garcok, cikopi, mantul deui. Jet! Munang! Pot, Gan. Awas tah hiji nyampurkeun ka nya tah. Awas hiji nyamperkeun tah Kang. Ulah hare-hare wae kade. Wolo wolo. Wolo wolo wolo. Wolo wolo. Wolo. Hey hey hey. Hey hey hey. Hey hey hey. Nah, yo seuri we. Ya seri. Aya jelema euy. Hei. Saha ngaranna? Bau-bau bangsa manusia. Tah nu mata kudu daek mandi ge nya bau. Manusia mah bau eta bau. Ai kitu naon sieun? Maneh warga negara mana euy? Kuring. Heeh. Negara Amarta sieun. Dek naon maneh asup ka wewengkon uing negara awu-awu langit? Ieu teh negara awu-awu langit teh ka Amarta sawareh ka Astina sawareh ieu teh maneh teh nya negara di jero negara. Nyawal ka tu ka dieu. Paduli teuing nah. Heuh salah teh. Ngaranna maneh saha? Kuring? Heeh. Nurdin. Cah Nurdin. Nurdin pantes tah. Aduh. Hari itu kuring Komar. Komar. Aduh, dek kamarana atuh maneh teh. Biasa sih. Bade lebet ka negara awu-awu langit ieu bade nawiskeun barang sih. Barang naon? Abdi marek usaha. Heueuh, usaha naon, dagang naon maneh teh? Dagang barang batur. Dagang barang batur. Adi manengan batina. Heueuh, barangna anu rek dijual teh naon? Roti bakar. Roti bakar. Mana rotina? Pan beak ka bakar. Ah, na teteh. Naon? Ta ieu teh jelema teh keur nguriling neangan tanding. Anya selang neangan lawan saumur hirupna sanyahoun digetih sorangan. Pecahkan dagor gerpe kulingis. Kuat, tai kuat pae. Ye. Sok pecahkan. Cikan sokah urang gelut jeung aing prung.
Nah, jika lu bingung, jika lu bingung, Erek teu bingung kumaha pan aing teh eleh. oh benar, Nah hanya di manehna nu ngagoler. dengar tidak Hei, aneh. hei. Alah. Apa nuing teh rumah sa eleh. Nah maneh jadi ngagoler, pokona mah hatur nuhun. Goblok sia. Alah. Lain menang kebahagiaan Aduh. kan? Menang kebahagiaan euy dah. Kan baik kan. Aduh. Baik ah. Aduh, anjir loba lu. Loba kan. Waduh. Arjuna deleges eling. Aing diudag-udag di dieu keribut. Wah, sia. Urang amartanya, ya. Mangsana ayeuna ku aing diancurkeun negara coba. Woi. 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 Hoi. Siksa. Hoi, hoi. Gelo euy. Nyaan teu asa. Luar biasa eta tanaga sia. Woi, iya. Alah. Aduh. Maju sia kuraya. Nyaan sakila teh. Sia. Aduh. Mbah. Aduh. Mamam. Nah, mamam Cenah. Bere wae. bere we bere Ayeuna bujur aing ye. lapareun. Tah aya euy. Tah mamam. Aduh bau. Hah? Bau. Mau? Oke, mau mah. Taya mah keur aing hiji ye. Alah. Seger anu sorangan mah. Bau, heuh mingke lanan aya keneh loba ye ge. Nanti ke sakula warga. Nah, baseuh. Ah, sarerea dulu. Ayo maju lawan Mama wakadu won. Aing mau asa-asa datang citak we. Lah. Belah mana jelema mana euy? Eta belah kulon. Hah? Mana euy? Kulon.
Ya, ya lu. Wah. Salayong darog-dog cangkil engap meureun alami bija deui ya. Aing mah kaduhung jajan baso heula aing mah. Walau tinggang ku batu paling aduh resir goblok siang utahan ka aing aduh sia teh utahan ka aing goblok aduh resir goblok jeng Kebersihan itu pangkalnya kesehatan, sebagian dari iman. Awas bot, awas. Oh, ini telur teling. Dewek mah pangeunah-ngeunahna seuri nempo nu labu. Ka dewek sing hati-hati kitu ka barudak. Wah, sia goblok. Puas dora ka aing. Tuna lampah eta kacarios ieu opat satria Nur Banyu, Nur Bayu, Nur Geni, Nur Bumi nyaeta langsung lebet ka karaton nagara. Atuh Bima ti palih kulon, Kresna palih wetan, Arjuna palih kidul. Sami nyerangna atuh ieu parantos dugi ka pusir daya wala dia balad tamtama siluman selamin sampun masing pati tumakaning perlaya kantun ieu raja Syaha Sampurasun Denawa wah aya satria dulu opatan pikir malit kumaran di belak kanu kanu ulah kaget dedemit itu muni rampag kieu satria ulah kaget tenawa
Kersa ngamaklum naga jambar pagi situ campuran. Ulah kaget denawa Sang Hyang Jagat Netra kasumpingan ieu opat satria. Ieu nepi karampag ieu pendekar di mana ieu? Hah? Mun anjeun percaya ngaran kaula Sang Hyang Nurbanyu. Wih. Sang Hyang dasar wajeng aing. Kaula Sang Hyang Nurbayu. Kaula Sang Hyang Nurgeni. Kaula Sang Hyang Nurbumi. Dulu itu ieu Sang Hyang nepi kacing paru cenghis. Kawasuung jadi. Dek naon dek neangan gawe ente dek ngahiji jeung wing. Hayu urang koalisi jeung urang. Hancurkeun ieu dunya raja-raja urang cenah taralu kabeh. Buta. Iya. Kaula lain dek babarengan ngahiji jeung anjeun, tapi rek ngusir anjeun ti tempat. Sabab anjeun ieu nagara di jero nagara. Sabaraha raja anu korban anu ngirim upeti unggal bulan unggal tahun. Ieu kaula rubakan nangtukeun nasib sok urang perang giri gamana perang toya gamana. Kiri ke mana? Giri gamana perang sabda saling gunung. Toya ke mana? Toya gamana perang sabda saling segara. Nem Pada jiloka permana anak menak tunggal anak menak. Urang pada nyekel sabuk bilang tatu adu telu ampar tiga. Nate ningali awak ngaing syakieu gedena. Sanajan gede anjeun, tapi ku ngahijina sararea sarua jeung anjeun gede. Moal teu ngeunah ieu ngarora keneh mangkeluk moal teu rarangu we tulangna. Tangtos keur meujeuhna enak atuh. Keur meujeuhna enang. Keur meujeuhna rumangu mangkaning aing teh kanibal delebeuki daging jelema teh. Sok gerahakan. Gerahakan anu ngaran Sang Hyang Nurbanyu Nurgeni Nurbayu Nurbumi. Sok sia Nur Saad. Ku aing dihakan ayeuna keneh ge mumuluk deuleu ieu isuk-isuk ieu aing akan daging jelema. Lajeng ieu Sang Hyang Jagat Netra Iya ge. nyalangapkeun bahamna. Malum denawa jangkung gede sihung rangeteng. Kalayan ngagunakeun aji gentrasewu. Ieu opat satria kasedot kana bahamna. Nyaeta digayem dugi kacing darorok dok tulang-tulangna. Doh. Awas siapa Ai boa-boa. Dulu itu si horeng opat satria bieu teh geuningan si Semar ieu meureun ku aing asa diadonan deui dihijikeun deui digayem teh beu pinter ta si eta tapi yakin geuningan ngan ukur kari wujudna ieu bangkena wah sia ku aing dipais welo si eta tu aing lapar deui we Pasti atuh aing mah datan nirata ngademan sampurasun saha ewo pakule enggan rana
ngaran Kaula Sang Hyang Dewa Nur Cahya naonana anu opat bieu panserna dulu itu si eta si Semar hebat anjeun teh panserna nu opat bieu nyaan hebat mar maneh hese di akalanana hese di eneuk-eneukna ai kitu hedek naon maneh urang jogo jeung aing musik ulamani ngagugahkeun macan turu sia sidik aing keur teu naon-naon der dieleketek duh kaduhung aing ngaganggu si eta tah kaduhung ampun teh nya tadina pangna diganggu teh supaya modar supaya ulah ngaganggu aing peke cu geuning mati hese dieleketekna si Semar mah duh kudu kunaon nya elehna si Semar aing ada teu ngarti si eta mah diala ti gigir ti tareup ti tukang ti luhur ti anap teh sayaga kabeh awakna teh dikulilingku rahmat pitulung Pangeran Wungku da eta dikirna terus-terusan padkurullaha dikron kasiro teh aing ge nyaho dikir nu teu aya wates wangeunna saban kiceup saban angse saban deret ka kenca jeung ka katuhu teu leh eling aing apa Semar kana janji anjeunna sapanjang manusia cicing dina jalur anjeunna 5.000 malaikat dek ngaping maneh aing janji kitu baheula kokolot aing teh ila angin ka jalma iman takwa moal kuat ngagangguna aduh tapi panasaran ayeuna coba urang jogo sok aing dek balik deui kana wujud aing lajeng ieu Dewa Nur Cahya lebet deui kana wujud Semar Badraya. Tu geningnya si eta mah. Sok jeung wujud ieu mah nikmat dirasap lah. Sok euy. Urang jogo teh jeung aing ari nya mah sia. Ti setan kumawasa moal leuwih mulya tibatan manusia sia. Aingnya sapanjang dunya ngadeg sia bakal terus ngagoda di dieu hartina pada jayana teh sakapeung aing sok eleh sakapeung sia tapi sia nu pangpaneurina eleh boga naon boga wangsit heg aing moal ngaganggu dia asa dia tong ngaganggu aing tapi lamun dia ngaganggu aing dituar ku aing di luar yuk udah hari ini dia mah yuk di luar jeung aing tuturkeun percis meri dek ngenog sia teh mah ilumpang teh ukak-akak wah sia aya iya Kresna Bima Arjuna ningali ti katebihan yai yai kaula nun kula yai Bima onteu tingali tadi katingali panginten ku salira rayi leres nggih nu lebet sabara urang satria opatan Sang Hyang Nur Banyu Nur Bayu Nur Geni Nur Bumi katuturukeun ku Sang Hyang Dewa Nur Cahya limaan
tinggali keluar ti karaton saha si Semar geuning Kakang Semar hirup deui sia dan kitu teh Babari leumpeuh Yuni sia Ditek-tek sabariji cenah kumaneh. rumaos diteuk-teuk sabariji diteuk-teuk opat teh laleungitan sing goreng jadi wujud mata kula gede hulu hirup teh rumaos beunang kapangaruhan beunang ka Allah ulah kitu-kitu deui sia pingkeun nanaon nya ieu ieu didegung-degungkeun atos rai atos tuman pingkeun ulah kitu sia ngahajakeun pisan ka bidangna atos Kang dayeuna mah kaula tos rubasa ulah sakali-kali deui ulah nepi ka kitu moal atos atuh Kang geus atos ya Kang tinggali ayeuna mah pejabat ayeuna mah ngabalodor kabeh teuing Kang Tapi leung ya makan teu korupsi. padahal atuh bagian aing nu kitu mah nya tong kakada belah sagala ku sorangan cing meuni kararitu cepot hampura kaula pot hampura cepot Kakang Semar Yayi kaula nu tuh numawi kedah dimumule oge eta ulu cupu Pandawa teh aing teu wani ka si Semar teu kumawani aing tapi ieu mah nepi ka ngahajakeun pisan lain sakali wae sia teh teu pinoda mah awas urang sok karasa sia bobot 1000 kati tenggelan aing dah mejeh deuleu luh kuatan kita pukul dari jauh pukul dari jauh mau coba ayo sok ajian kaula kekuatan kaula nyata Bayu Bajra aduh uluh warek kagunakeun naon dul pamilis walah hebat Bayu Bajra iya dul pamilih dengar euy sia saeutik kumaha mah hebat ya aki-aki Tenaga dalamna aduh ai lempang geura tuwe kanyo kaula mah teu bisa neungeul ti kajauhan pot nya bapak aing mah aing geus biji mah cek aing oge aduh ulah wora deuleu heueuh ngan jelema raeng judi di luar naon cenah tuh ti kajauhan itu teh si Cepot Dawala teh anak Semar ai kitu ta eta ge anakna ge Sararakti meungpeung paningali jelema ka dewek si lain jeung dewek urang api-api gelut teungeul ti kajauhan ceuk si lain teh Bayu Bajra dek juralit dewek ceuk dewek tul pamilis dor juralit ayeuna heueuh sok sorabutana sada toke kagencet sia mah kieu
aka atau buta mau yang kemarin ya kasih eta mah mung eleh Nu halus wae. sok atulah orang ngajar aing boga aja bayo baja ngegeblek teh bayo baja bakal ditibankeun ka diri maneh bayo baja Sekali sewa. tah ayeuna sileung macing leuwih ti kitu dul pamilis tah sok ayeuna la ilaha illallah maneh ayeuna mimpi kageuleuheun sia mah bayo bajra dul pamilis dul pamilis dul pamilis dul sumang dul pamilis hek ngagoler weh saya hiji deui ti aing sok Sabtarnyu ya cing sok penasti kersayang tumampara Iya nggih. ieu denawa dijamak kakuatan aji Sabtarnyu Iya nggih. atuh paburisat jadi seuneu lir cika-cika si horeng ieu teh kumpulan tina nafsu na Sang Hyang Rancasan hiji dua ampun Semar ampun kurang ajar sia saluhur-luhur nage nu giruk mah burung amruk sia sagagah-gagah nage nu murka mah burung cilaka sasakti-saktina jelema nu sulit pikir mah burung kacing cirihi kurang ajar sok deuleu ditunggu sia bongohna aing pek teangan jang salamet sararea deuleu cu Alhamdulillah. hapunten we tina kakirangan sareng langkung nanya ucu ieu lalampahan rupina urang pungkas ku kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka